A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Satu ketika aya si Mbak lulumpatan ka imah ba'da subuh. Si Mbak, aya naon, Mbak? Ada apa? Saya kaget cenah tadi malam. Kaget apa sih? Kaget kok saya ngedengar suara perkutut saya, kok bahasanya bukan suara perkutut yang kedengar sama saya. Ih, luhur amat ya si Mbak. Apa yang kedengar sama Mbak? Kedengarannya ilallah la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah. Masya Allah, Mbak. Mbak itu jam berapa itu bangun? Jam 3. Kok bisa bangun jam 3? Mau ke pasar cek teh. Terus dagang sayur. Terus itu Mbak kok bisa mendengar gitu? Emang suka ibadah apa? Saya Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, oge para habaib nu alhamdulillah dina saah ieu urang babarengan jeung para zuriyah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu malah mandar ku hadirna para habaib. Mudah-mudahan urang jaga di akhirat diaku ku para zuriat Kangjeng, leuwih-leuwih ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiai-kiai nu serepuh araya di dieu, nu setengah baya, nu anom, para santri geus karuhan oge kurage mawa kiai deui nu alhamdulillah kiai bawaan kula beda jeung nu sejen, rada khawarik mundahar batur geus eureun nya nama terus bae tur mun aya sesa teu meunang meleng, rada khawarik horeng. Ti leuletik pamalingan nya. Eta watek datang ka kuari. Masya Allah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Padahal sim kuring mah geus wanti-wanti ulah pudlah nu sejen bae. Geus tepati dibere resep ririungan jeung lalaki mah. Komo peuting kieu mah tuh. Beda ambeuna. Ai jeung lalaki komo jeung si ieu mah aduh. Meureun bawa ti ajal namanya. Tapi kulantaran meureun geus aya tulisanana atuh rada dilambatkeun dimaksudna supaya diteruskeun acara. Tadi teh tinggal doa balik. Wih, dereng dimulai ge. Lah iya. Masya Allah, gendeng kabeh iki. Wengi ieu urang mieling ka almarhumah nu 4 tahun silam anjeunna dipundhut ku Gusti. Ngora keneh sebenarna mun pasini heula mah ta malaikat Israil ojol jeung ieu. Maksudna ja ieu mah geus kamangpaatanana. Tapi kulantaran teu bisa ojol jeung teu bisa disogok malaikat malain cara Ki Pudoli Ki Sopa tama kiai rorongsokan masih kene bisa disogok-sogok malah tama malaikat mah teu bisa lantaran dibere dahareun tara dahar, dibere inumeun tara nginum, sekalipun dibere spring bed tara sare, dibere bidadari artis cara nu kaimpi ku Ki Sopa tadi embungeun malaikat mah tur malaikat manurut pisan ka Gusti Allah. Eueuh nu maksiat malaikat mah. Mun hayang ningali makhluk Allah anu teu pernah maksiat malaikat. Mun hayang ningali makhluk Allah nu salilana maksiat setan. Nu kadang-kadang maksiat kadang-kadang taat bawaan kula. Ngan lobaan maksiat hampir nyarupaan ka setan. Ku ayana manusia mah antara malaikat jeung setan atuh disupri titah nuturkeun instruksi Gusti Allah melalui syariat, melalui thariqah, melalui hakikat. Lamun bisa ngabersihanana leuwih ti 50% naik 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 ambeuna seungit kos malaikat. Lamun teu bisa ngabersihan terus we kahandap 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 maksiat bajidor jeung sajabana atuh baueun malaikat ge. Mantak malaikat eta selalu ngambean sirah Haji Pendi hangru bau karunggoni cek malaikat. Ya Allah ya Rabb. Lamun hayang urang nyarupaan ka malaikat urus awak make fikih. Tapi lamun diurus sakadar make syariat fikih doang mah kadang-kadang ngan zuhirna doang nu bagus, Jubah ngangsar ka handap, sorban make tilu, jubah make tilu, naik angkot atuh teh mah kudu dibawa ke grogol. Zohir doang mah kos kitu, katipu urang ku zohir. Encan seungiteun malaikat teh, tapi ketika dirarapi batinna ulah aya panyakit-panyakitan, ulah aya panyakit-panyakitan, penyakit di antara anu geus merambah di urang deket teuing ka makhluk poho ka Khalik, sehingga make jas hayang ka alam ku makhluk. Ulah dehem biasa bae sih, make sorban hayang ka alam ku makhluk, teu meunang salah warna, kudu akur luhur jeung handap, teu besi teu ka alam ku makhluk. Nah, ieu teh calon, calon dan nu kos kitu teh pisateun. Bersihan gerage tina panyakit-panyakit, sebab urang teh baheula suci ketika diturunkan ka dunia, diasupkeun ka jasad, loba watek-watek di jasad, mata, ceuli, irung, sungut jeung sajabana. Roh urang teh milu ka perwatakan eta, ketika kaluar deui teh maot atuh bobolokot. Nilah nu dikhawatirkeun teh, ketika urang maot ternyata roh urang teh henteu suci sakumaha anu pertama. Sedangkan nu bakal menghadap ka Gusti Allah teh lain awak. Ketika roh keluar, awak urang nama dicengcerikan, dipandian, dibungkus, disolatin, dibawa ke kuburan, dikubur. Nu kamari di komandan-komandan, anak buah malah nincekan. Nu kamari di bapak-bapak, anak jeung incu nincakan kuburan. Bahkan anu kamari di buya-buya, di mama-mama, murid lagi milu nincakan, ngagoler di jero kuburan. Nu kamari ieu di dunia teu meunang salah sare teh, kudu aya kipas, kudu aya AC, kamar kudu gede bae jeung kudu harum bae. Kasurna ge teu meunang salah, inoak maaf kir, kudu spring bed bae. Masya Allah kari, make baju teu meunang salah, make sapatu teu meunang salah. Isuk pageto mah geuninganan asup ka kuburan boro-boro aya spring bed, boro-boro aya kipas, boro-boro aya AC, usik-usikan ge hese di jero kuburan. Eta mah jasad. Ternyata anu menghadap ka Sang Maha Khalik mah roh urang. Naik ka luhur langit kahiji, mun bagus bisa langsung ka dua, mun masih kene bagus langsung ka tilu, ka opat, ka lima, dan selanjutnya. Ketika bagus karak ku Gusti Allah disuprih titah turun deui, ningalikeun jasad nu keur ngagoler di imah. Oh, eta teh awak aing. Urang teh geus terpisah. Ketika dipandian milu urang neuleukeun, ketika dibungkus halapis dua lapis, roh asup kadinya, set dilapis katilu urang aya di dinya, terus dibungkus di talian sing kenceng nalian, rek, jadilah pocong, dibawa ke masjid. Kadenge saha imamna, saha anu berit ngaberitakeun, sebab roh urang aya di dibawa terus ke kuburan, milu urang. Masya Allah, lamun bagus indah, Tapi lamun goreng roh urang naik ke langit ditanya roh saha ieu? Urang pondok. Coba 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 bukuna coba. Barang di deuleu ya Karim, ieu mah subuhna qodoan. 90% qodoan. Cak malaikat teu narima nu qodo. Ieu mah ye terus dagangna oplosan. Teu beres ieu mah ye. Dijejak ku malaikat. Dijejak. Terus ka handap set. Jadilah ririwa. Sapondok sarieuneun kabeh. Asal maghrib kunci lawang besi air ririwa Haji Pendi. Pengen kuluhum kuluhum bae. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah. Inggris seperti etalah bakal terjadi di diri urang. Mantap jelema teh hayang masantren, inget duh roh aing bakal berhadapan jeung Gusti Allah. Ngaji ah pasantren keun ku kolotna gampang dunia mah. Loba nu teu sakola ge sararugi. Geus diatur ku Gusti Allah ngaji sia. Ngaji Masya Allah nurut budak beuh 10 tahun dikobong lagi. Pasantren samakna teu balik-balik. Jelema na mah ngalayang. Masya Allah teu pernah ngaji 10 tahun. Ngan betah bae di pondok. Sakitu ge geus jadi ahli sorga mondok. Ih, sok bener sih, saya betul percaya. Teu ngaji bae geus jadi ahli sorga. Atuh gua mun ngaji. Masya Allah. Teh ieu pondok sebab naon? Atuh pondok makan jelema ngan ka majlis, ka imah, ka majlis, ka pondok, ka masjid, ka majlis, ka pondok. Atuh tambah. Allah karim. Tuh. Ya. Nah, ku inget na aya alam itu sakumaha nu ku Kangjeng dicaritakeun rempan. Rempan ah mondok ah sageus mondok terus bisa ala kadar cacarakan ah make ah sageus make kajun teuing bajidoran ku kumaha ge hasil masantren mah ujung-ujungna mah ujung-ujungna tetep bae inget ka Gusti Allah. Loba anu tadi nama santren balik jadi calo. Loba nu bebeja kakula nu kuari hirup keneh ge mantan-mantan calo loba. Tapi nyana merenung bae kieu bae cek aing mondok sebenarnya mah baheula 15 tahun kok ieu aing jadi babaturan jeung lurah. Kunaon haju aing jadi calo cek nya mending mun sugih janta aing. Gas, geusan aing mah jadi calona, ditinggalkeun lurah. Langsung balik ka imah cek pamajikan kok ka lain deui kuari mah. Aing deuk nyai kuari mah. Gitu lain nyai-nyai kitu, pan ieu dapur, ulah mikiran dapur. Geus pokona mah ngaji. Waduh, sok waduh, sok jasa. Teu percayaan pamajikan mah teu percaya bari hirup keneh mun dibejakeun ngaranna. Sok ngaji we ka Cilongok. Kitab di teangan deui ku nya mana ieu kitab. Aya kabeneran geus ku geget kitabna. Bawa deui ku nya ka Cilongok. Wah, ngaji di hareup we nya dari nundutan-nundutan geus. Ditanya ku kula. Bari bari ngaji lah cek jadi calo geus cek sugih henteu cek mending ngaji bae lah. Ujung-ujungna ku hari ngaji bae. Ngaji bae, Masya Allah, haji berkah deh. Cek pamajikanna keur jadi calo kuari cenah nyai, jangeunaan jadi kiai cek nya teh. Ngeunah tarariis, datang ka dapur ge tariis. Masya Allah. Ujung-ujungna, geura ge ujung-ujungna. Buku kula dicaritakeun nu baru ka pasantren aya anu jadi ustad doang boga majelis taklim loba nu tadi nama santren aju ku ari andieub loba ta santri mah ujung-ujungna mah hampir husnul khotimah bae. Beureun eta tapak di pondok ngadapang urut ngadenge-ngadengekeun terus. Alus milu teu bisa ngageh jang diri nama aya tah masantren. Dek ka mana tuh urang nyedek balik ka ditu. Deh. Iyalah. Jelema lamun percaya maot. Percaya teu percaya aya jadah ge keyakinan mah jadulurna ge pararaeh. Sageus teu percaya maot bahwa di jero kubur teh bakal aya pertanyaan. Sageus teh aya pertanyaan bisa ngajawab apa henteu? Lamun direnung encan engke bakal aya mauqif, engke aya mizan, engke bakal aya jembatan Siratal Mustaqim. Moal bisa ka sorga tanpa jembatan Siratal Mustaqim. Renungkeun coba ge eta pasti hate letikna. Duh heuy aing mondok bae lah. Loba nu ka Cilongok ge. Kiai cenah kula dek mondok bae kumaha kiai bae bekal teu mah wajib atuh. Jadi kiai ieu. Lalakon teh jadi nyedekkeun ka aing kabeh. Oh masalah sih aing deuk. Oh masalah. Nah, seperti etalah nu bakal kajadian. Roh urang nu bakal berhadapan jeung Allah. Ketika asup ka jero kuburan anu ku urang sok dicaritakeun nya sempit, nya poek, nya sepi, ternyata lain di kuburan teh horenganan pohara rame. Moal Kanjeng Nabi Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir qabrahu atupan meureunnanan gede kuburan teh ku doa Kanjeng. Cahayaan berarti kuburan teh dina Ibanatul Ahkam pan dicaritakeun. Nah, rame di jero kuburan teh. Cek Imam Ghazali saha anu nyebutkeun bahwa di jero kuburan sepi, ternyata begitu datang ke kuburan, Masya Allah rame. Rame teh lain lalagan rame. Kapanggih ieu saha kasep amat? Oh, abdi teh salat nu 5 waktu. Masya Allah. Hari ieu ye abdi tahajud cenah. Anu ieu ye abdi duha. Ya Allah ya Rabb. Hari ieu abdi teh jariyah. Hari nu ieu ieu teh ngabonceng babaturan ngaji teh. Ya Allah ya Rabbi. Ari ieu ye saha ieu ye nu kasep amat? Abdi zikir cenah. Nu ieu ye ieu sholawat. Masya Allah. Hari ieu ieu muludan cenah tah abdi sok nyumbang aqua teh hiji. Palingan rada leutik sama ieu. Raya kabeh rentul di jero kuburan teh. Ya Allah. Ulah disangka di jero kuburan teh sepi, orang bakal kaparangi. Sok geura ge Haji Pendi maot kapanggih. Ieu sahi hideung amat ieu bohong. Ari nu ieu ieu jobed amat jobed amat ieu ieu nipu. Ari nu ieu wah ieu mah maling karung. Araya kabeh rame mengaji orang di jero kuburan teh. Araya kabeh di jero kuburan. Masya Allah. Kaparagi horeng kuburan teh ya karim. Cak saha sepi rame. Rame. Nu mantak para aulia Allah mah, para solihin mah maot eta kan istirahat. Nikmat nu kamari sibuk ku ibadah. Kuari jero kuburan istirahat menikmati hasil daripada amal-amal ibadah. Nginahin ngadenge Kangjeng Rasul, ngadenge para sahabat, ngadenge para tabiin, ngadenge para aulia-aulia Allah. Beuh, dongeng geus ambalayah jasa, ngadenge para ulama-ulama solihin. Indah maot eta nikmat istirahat. Barang ngadenge Haji Pendi maot. Sieun perasaan. Babaturan nu karitu malulu. Aduh, tah ragap diri urang ketika urang maot, saha nu bakal jadi batur urang di jero kubur? Anu ngabibitian di jero kubur terus ngabarengan ka mauqif, ka mahsyar, anu bakal bareng terus ketika ditimbang amal, nu bakal bareng nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim, saha batur urang? Apakah balak genep nu bakal bareng? Ayo sia. Tah ieu. Batak Kangjeng Nabi ditaros ketika Kangjeng Nabi nyarios ke alam bako, alam kubur terus alam mahsyar, sahabat kabeh rimbasak aya nu naros ka Kangjeng, ya Rasulullah, aya mangfaatna henteu sih urang lamun ngabatur jeung nu soleh? Cek Kangjeng Rasul Atuh di dunia bae lamun di dunia babaturan jeung nu soleh aya teu mangpaatna. Iya tuh kan tenan cek para sahabat di dunia lamun ngabatur jeung nu soleh nikmat perasaan. Mun urang boga babaturan nu soleh solehna di bidang ilmu, urang nanya naon bae dibere tilok dipelit-pelit. Urang babaturan jeung nu soleh di bidang dunia nyana aya duniana, urang minta bantuan tara dipelit-pelit. Urang minta bantuan ke Haji Pendi hating hating cek jana teh sia datangna ka dieu minta bantuan bae aing dibantuaneun sia asana nyeri perasaan. Tah eta mah toleh nu geus ngaranna teh beda aya sod aya to. Tah mun babaturan nu soleh selalu ngangeunahkeun nyana gagah urang lemah. Ketika urang minta bantuan kanu gagah gagahna soleh, ah kos uruskeun kos kitu bae geus tanggung jawab sia mah tenang bae. Urang memehna naon geus senang bae. Ngeunaheun boga babaturan soleh dijabarkeun lah ku Kangjeng Nabi sakumaha di dunia urang babaturan boga babaturan nu soleh aya mangpaatna atuh di akhirat ge sarua. Mantak kabeh kaharareup sahabat teh aya naon cek Kangjeng Rasul kok kaharareup abdi mah hayang ngabatur jeung tuan bae abeh di akhirat ngeunaheun cek kabana bae abdi mah deuk jeung tuan bae kajeun teuing ku kumaha ge sebab ucapan tuan engke bakal terbukti di akhirat. Abdi mah kajeun ku kumaha ge deuk jeung tuan bae. Tidinya tidinya cek Kangjeng Rasul henteu kudu jeung kula kula mah geus puguh cek Kangjeng Rasul insyaallah saha bae oge boro nu kazamanan kuari anu henteu kazamanan ge terus datang ka tahun 2018. Wow atuh disapaatan bae cek Kangjeng Rasul kuari mah pilih bae tah para sahabat anu kira-kira soleh saha kira-kira sok kadinya Kangjeng Nabi na ngaleos kabeh karumpul ka Sina Abu Bakar Siddiq ngariung cek Abu Bakar nanaonan dia kami mah hayang jeung tuan bae. Iya tuh itu pan aya Sina Umar aya Usman henteu iman nu geus kanyahoan Umar mah galak cek dina teh cek Umar nanaonan sia. Kabeh ngariung jeung Sina Abu Bakar Siddiq kami mah hayang bareng bae jeung tuan sebab ucapan Kangjeng Rasul seperti eta diriung-riung ka mana bae Sina Abu Bakar Siddiq lantaran lain di dunia engke di akhirat mangpaatna. Nah lamun kuari urang boga batur anu soleh kemudian engke di akhirat deka saha deui urang minta tulung jaka si eta mamanya teuing nyana ge riweuheun urang minta tulung haji tulungan boro-boro jang sia aing ge ieu dirante gitu. Waduh pan eta ngeri urang gos gitu. Nah iyalah keistimewaan ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok teangan pibaturan urang nu soleh ulah jang di dunia jang engke di akhirat. Di dunia malah gampang di akhirat dan mantak teangan kuari minimal haji soleh gitu tah lah eta nu ngaranna soleh aya di Cilongok ge ngaranna soleh tapi main gapleh bae teh. Heeh barang di dieu KTP KTP na urang rimpak sia dulur Kipudoli deh eta. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah hati-hati urang hirup ulah eleh ku hewan-hewan. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ana Madinatul Ilmi wa Aliun babuha ngagelok kabeh di sahabat, pih hebat amat Ali. Ana Madinatul Ilmi kula gudang ilmu wa Aliun babuha teu kudu nanya ka kula cek Kangjeng Nabi tah minantu kula. Mejeuna Kangjeng Nabi mah boga minantu teh Sidina Ali. Sedang lamun Haji Pendi boga minantu nu kuari sedang keneh sarua. Akurlah lamun ieuna ngabohongna 5 minantuna 10. Betul lebih dahsyat teman berarti nya. Tah Sidina Ali didareketan go sahabat Sidina Ali. Ali moal misli ka jeung kumaha ge ieu ucapan Kangjeng teh. Naon? Kula mah deuk nanya bae soal zahir mah gampang. Soal zahir mah teu kudu ka anjeun. Kula mah rek nanyakeun teh soal batin. Soal naon? Kula mah deuk nanya teh eta bae lamun hayam tah hayam nu kadenge ku anjeun sasadana kumaha? Aya nu kadenge ku ente, nu kadenge ku karima kongkorongok. Komo hayam Cianjur mah. Napas urang geus beak nya encan. Pelung Cianjur pohara eta. Wih. Cek Sidina Ali nu kadenge ku kula mah lain eta, nu kadenge ku kula mah hayam teh bahasana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Masya Allah. Saha urang nu bisa ngadenge suara hayam model kitu. Tapi kadenge ku Sidina Ali mah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam jago warna putih sukuna koneng. Moal aya di mana ge. Sukuna koneng kok moal aja mah. Hese. Tah eta sebab naon? Eta teh horeganan maca zikir subhanallah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Sedangkan bahasa eta teh bahasa nu sok dibacakeun ku malaikat Jibril alaihissalam. Ketika turun di langit bacana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh, ruh teh malaikat Jibril. Dek naik deui maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh, babacaan malaikat Jibril. Bisa kakalayangan sadunia maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Hayam jago babacaanana eta. Baca coba ku Haji Pendi. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Keur naik mobil nabrak. Aneh aing mah. Heueuh aneh. Lain salah babacaanana. Sungutna meureun nya. Heueuh sungutna ieu. Teu akur jeung kolbu. Jadi ceplakna teu akur jeung tapak. Ih, ulah kikituanan. Kabehan. Ieu subuhun kudus. Masya Allah kari. Teh eta bahasa hayam. Sidina Ali ditaros deui, tuan. Ari eta sih bangkong, bangkong. Kumaha eta bahasana? Bangkong bahasana subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Bangkong mau aja subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Teu eureun-eureun. Kadenge kurang kok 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 kok. Horengan subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Eta bahasa bangkong. Coba bahasa Haji Pendi, goni karung goni karung goni. Atuh masih kene muliaan bangkong jeung si ieu mah. Masya Allah karim guys, karim mah urang manggih bangkong, usapan, manggih si ieu tinju. Hebatan bangkong. Masya Allah karim. Satu ketika aya si Mbak lulumpatan ka imah ba'da subuh si Mbak. Aya naon Mbak, ada apa? Saya kaget cenah tadi malam. Kaget apa sih? Kaget kok saya ngedengar suara perkutut saya. Kok bahasanya bukan suara perkutut yang kedengar sama saya. Ih, luhur amat ya si Mbak. Apa yang kedengar sama Mbak? Kedengarannya ilallah la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah. Masya Allah Mbak. Mbak itu jam berapa itu bangun? Jam 3. Kok bisa bangun jam 3? Mau ke pasar cek teh. Terus dagang sayur. Terus itu Mbak kok bisa mendengar gitu? Emang suka ibadah apa? Saya mandi dulu, setelah mandi sholat tahajud. Setelah tahajud baru saya ke pasar. Begitu saya mah kalau mau ke pasar. Masya Allah tuh palingan bisa ngadenge. Itu jatuh pernah aing mah ngadenge ti sia kos kitu. Atuh kehebatan si Mbak daripada tukang karung mah. Atunya mah hudang malah nu dihandap leuwih ti heula hudangna. Oregangan. Masya Allah kasih Mbak bisa dibukakan hijab ku Gusti Allah meureun nol hatena di Cilongok eta. Kula kaget eta kasih Mbak, ya Allah ya Rob, horenganan hudang, mandi, wudu, tahajud, beres terus berangkat jam 3 ka pasar. Satu ketika ngadenge suara perukutuna seperti eta. Sarua jeung nu dijabarkeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajah. Ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Pohara. Nah, ilah lamun dicaritakeun hewan-hewan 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 ditataan ku Sidina Ali, bahasa onta, bahasa sapi, bahasa jamus, bahasa munding, bahasa berbagai hewan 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 dijabarkeun ku Sidina Ali. Hebat amat eta Sayyidina Ali bisa nyahueun ka bahasa-bahasa hewan. Luar biasa teh Sayyidina Ali. Masya Allah. Nu mantak wajar lamun terus bae urang ngahadiahan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Horenganan kos kitu. Atuh pan sia mah mun maot anakna ge wallahu alam hadiah wallah henteu. Heeh. Anakna misalnya itu bapak udah meninggal, biarin aja. Enggak tuh lu jarang. Yah, lagi hidupnya juga begitu. Ulah sampekeun ka kitu tah. Tanamkan coba rasa kecintaan anak terhadap urang abeh ketika urang geus ngagojod di jero kubur, anak bisa hadiah ka urang, anak bisa ngiriman, teu butuheun jeruk anu di kuburan mah butuheun ge Fatihah, doa, Quran. Cenah ieu loba jeruk niat hadiahna ieu kabeh kadaharan ganjarana jang ahli kubur. Ya Allah ya Rabbi. Tuh seperti etalah. Mantap kula begitu zarah ke Habib Lutfi do haju ngobrol di luhur duaan lobaan. Cekanya jongeng kieu cek Habib Lutfi tuh. Ada dulu ada seorang santri ziarah ke kuburan. Begitu ziarah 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 sering di situ, nggak ada kerasanya. Ziarah kok nggak ada kerasanya? Bebeja tah ka guruna. Begitu bebeja ka guruna, saya ziarah udah berapa lama ke makam itu tapi nggak ada kerasanya tuan guru, ini bagaimana? Ziarah kemana? Ke makam yang di sana. Atau kenapa ziarah ke situ? Emang kenapa? Ye, itu mah garong. Kenapa diziarahin? Tah, sing hade tah. Urang bisi salah zarah. Horenganan jerona garong. Kuari kan loba nu maruncul-maruncul, mantak kula harita ngalarang aya kuburan-kuburan anyar dizarahan ulah bisi garong. Atuh cenah dizarahan mah garong ge teu nanaon, lain teu nanaon kitu ulah bisi salah tekad. Oh, aya baheula hiji kuburan rame dizarahan. Kuncena ge datang ka sugih. Kuncena sugih lantaran nu zarahna loba jasa. Boga anaknya na hiji-hiji na lalaki. Kulantaran nyana deudeuh jasa ka anak, nyana ka anakna ceng masantren bae nya. Kuh kana ka daerah anu baheula baheula masantren teh dibekelan terus dibekelan himar. Tah ieu ieu jang paranti di pondok berangkat nyana ka ditu. Pertengahan jalan himarna kurang parah paeh. Begitu paeh bingung nyana, waduh ieu himar hiji kendaraan paeh. Waduh ieu wasiat di kolot, ah kubur ah dikubur ku nyana. Karunya jasa ka himar. Geus dikubur, disiram, geus disiram terus nyana kieu bae ngahuleng. Aya tah urang dinya, emang ieu saha nu paeh? Ahli ibadah cek nyana. Wah, ahli ibadah muhun cek nyana teh. Atuh cenah urang zarah mangga dizarahkeun teh ku anakna. Zarahkeun la hadarati ahli ibadah Al-Fatihah. Milu nyana. Oh bebeja teh sia teh. Weuh, aya ahli ibadah di ditu maot, ieu urang zarah, zarah dizarahan dizarah. Nyana jadi kuncena teh teu jadi masantrena. Teu jadi masantrena. Masya Allah. Terus bae nya mah jadi kuncen deui di dinya. Kasedot beuti bapana nu biasa zarah ka kuburan nu sok dizarahan ku bapana teh ya, ngagelok kuari ka dinya. Bapana ge kaget, kok nu zarah jadi sepi cak keneh ieu. Aya kabar di anu cenah rame jasa. Begitu datang ka ditu nyana hayang nyaho kuburan saha ieu cak bapana. Waduh, aset jadi kurang ya aset. Masya Allah datang tadinya barang di deuleu kuncen aja mah aja mah anak aing. Masya Allah sia ieu jadi kuncen. Oh, teu jadi masantren. Henteu emang kunaon? Himar paeh bah. Aju, aju dikubur di depan loba nu zarah. Kukula di bejaan ahli ibadah. Masya Allah bisaan sia. Nyebutkeun bisaan. Iya tuh itu atuh kasedot ka dieu nu abah. Masya Allah nggak salah lah. Kula alhamdulillah kuari mah geus bisa nyieun imah dan lain sebagainya. Keke bah, ai abah sih eta ngazarahkeun itu eta sesah kuburan sah. Ih, atuh mana ieu cak. Ah, atuh sarua eta mah. Horenganan itu mana ieu anakna. Tah horenganan sing hade kukucuran duit teh horenganan kumaha ti luhurna. Baheula teh hasil nguncen anakna jadi kuncen deui. Baheula teh duit teh ti mah himar kuari jadi himar deui anakna, anak himar. Nah, ilah pendidikan sufi, ulah sambarangan horenganan. Lamun carita almarhum abah baheula masantren di Kosambi, kemudian aya santri maling, maling peuteuy geus kitu dahar bareng. Cak abah teh, ieu peuteuy nang di mana? Tah meunang ngala tinu tatangga. Ulah didahar, cak abah teh, bahaya sia eta keur di pondokna keneh geus bisa amanat, ulah didahar nang maling mah. Pan si ieu mah lain, nang di mana teh sia? Nang maling aya keneh urang orag yuk. Kan beda bahasa lagen mah kos kieu teh bentukna. Di pondokna keneh kudu dijaga. Masya Allah, Masya Allah. Nah, iyalah horeganan kokocoranana ti mana sing hade. Pernah aya hiji jelema, hiji jelema usaha, sagesa usaha boga anak opat, boga anak opat, nyana masantrenkeun anak nu opat itu sambarangan ngabiayaan anak. Sanajan usaha baheula mah ya awi, baheula mah giribig dan lain sebagainya, tetapi usaha anu jang ngabiayaan anak mah nu dianggap halal lagi halal na pisan. Henteu diakurkeun, henteu dicampurkeun jeung hasil usaha-usaha nu sejen. Nah, ieu anakna nu opat-opatanana jadi kiai kabeh. Biayana beda. Masya Allah. Sok kuari ngaji pendi ngabiayaan anak hasil ti dagang karung, ulah dididik tak anak kunu sejen nyaho we ka karung. Asal dideleu ku anakna, oh karung ayam. Dideleu, oh karung goni. Oh iya, oh karung nyempet. Aya oh karung nyempet. Nyaho sorangan sebab bensinna. Bensinna nu mantak para habaib kahandapna jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib. Tetesan ti luhurna habib, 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 habib. Tuh mana kiai anak kiai ge kahandapna engke ge minimal jadi kuyai nya na. Kuyai, kuya dicai. Lamun kiai na apik baheulana duit di pamarentah mah punya tilok di dahar. Ai leutik mah. Kitu pun kan? Lah ieu duit-duit bangsa di calo-calo tara. Nah, diapikan anak teu kudu usaha hese beleke geura ge bakal netes ka anak. Tapi lamun sambarangan, nah ieu. Nah ieu teh urusan ngaji mah gampang. Udah ngaji naon babari kuari mah. Malah malah henteu kudu masantren kuari mah. Pencet HP, ndek ngaji naon di HP. Ndek ngaji naon? Ndek ngaji hakikat ge aya di HP. Ndek ngaji hakikat geus aya di HP. Masya Allah, guru mursyid bah Google. Geus aya tadi HP. Mantak mararikung kabeh jelema. Aya kabeh. Tapi lain eta nu hese mah mengenal Allah nu kudu boga guru, lain sakadar ilmiah. Sebab lamun eueuh guru hese engke nuduh-nuduhkeunana menuju Allah mah hese. Sebab naon, loba penyakit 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 engke akibat lamun eueuh guru teu kaambe, teu kaambe. Anak himar ge engke dizarahan bae. Tapi lamun boga guru tek urang jeung Habib Lutfi be datang ke makam kaambe ahli tawakal. Urang zarah deui ka hiji makam gumo Gus Dur sarua. Ahli sobar nyahoeun bu. Begitu zarah Habib Lutfi seri bae, ini mah bukan kiai, bukan wali, bajingan cek nya. Kaambeun. Misalnya teu wauheun jeung Haji Pendi ye, Haji Haji Pendi maot, ajak Habib Lutfi kadinya. Coba Bib, tolong zarahin ini siapa ini orang? Jaga mantu. Bakal kaambe ku ahlina. Nah, iyalah ahli-ahli Allah bakal ngambe karena kehakikatan, karena kemarifatan apaleun. Ulah salah, urang dek ngaji naon? Aya fan-fanna, aya guru-guru. Nah, ketika urang dek mengenal Allah, ulah sambarangan kudu ka ahlina. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika urang wau jeung Allah indah, ulah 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 Engke di akhirat, di dunia dongeng-dongengna. Ketika urang ngalobakeun zikir hatta yamtazija, sehingga ngahiji bilahmihi wa dammihi, teureun-eureun urang zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Emang eta la ilaha illallah atawa sholawat? Maca sholawat urang bakal ngahiji jeung daging urang, bakal ngahiji jeung getih urang. Ketika guru kula di Banjar, Kiai Haji Mumu putra ayah Banjar, sok ngedeng nyana mah salat teh di masjid, aju kerek. Kadenge kan ku santri. Haji Mali gundam berarti. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad. Kekerek deui. Ke malik deui. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Gundamna bae sholawat. Gundamna sholawat. Coba si ieu gundam. Ayo coba. Hayang nyaho coba ayo. Gundamna. Goni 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 goni. Kabawa gundam. Ahli zikir, gundamna pasti zikir. Moal dibejakeun seorang kiai ahli ukudul juman, moal dibejakeun. Hirup keneh masalahna. Katabrak nyana, dek. Begitu katabrak, masuk rumah sakit Bandung. Diimpus lah nyana kieu beta si kiai teh. Kula ngalayat jeung guru kula ti Garut. Kadinya begitu ngalayat kan teu nyaho naon. Kunaon eta nyana maca maca nazoman wa ma binal qawaidil muqarrarah idza atat nakiratul muqarrarah. Eta kan ukudul juman. Masya Allah kari. Eta eleng-elengan gundamna bae make ukudul juman. Coba sih iya. Hayu coba. Salian ti goni-gonian ge pasti ge jurig jurig jurig. Gundamna ukudul juman. Kula gideg we ya Allah ya Rabbi. Berarti nu aya di benak hate eta teh ukudul juman. Nah, ilah hatta yamtazija. Ketika zikir terus-terusan bakal ngahiji bilahmihi wa dammihi. Atuh malaikat ge seungiteun, seungit zikir. Nu ieu seungit sholawat. Ya kari. Nah, ieulah nu bakal beranian ketika maot di jero kuburnya na bisaeun ngajawab pertanyaan malaikat. Nah, loba jasa ahli-ahli Allah anu ditanya, "Man rabbuka?" Tanya segala rupa. Jih, cek malaikat kok. "Man rabbuka?" Tuh ditanya aing mah. Jih, pan begitu tuh ditanya. Kaget dia lagi. Iya kan tugas sakjana. "Man rabbuka?" Bejakeun ke Gusti Allah. Ana inda zanni abdi bi. Tak Gusti Allah kumaha sangkaan hamba kaula terhadap kula. Aing geus boga sangka bahwa aing teh ya ieu teh salamet kajian ku kumaha ge. Ketika roh keluar boga sangka 100% salamet tina pertanyaan, maka ditanya-tanya. Wih, cek malaikat kok kieu amat sih. Laporan malaikat, Gusti, aya hamba Gusti ditanyana kos kitu amat sih. Mondok dong. Dan lain-lain sebagai geus puguh Imam Sibaweh, Masya Allah karim. Sidina Umar kan di satu riwayat begitu ditanya, "Man rabbuka?" Malaikat emang can kenal Umar ya. Ya Umar. Setan ge sieunan ka Umar. Maka ditanya-tanya segala, hampura Mar. Satu riwayat seperti eta. Ya Allah ya Rabb, aya nu cinta ka Tuhan si Abdul Qadir. Man rabbuka? Abdul Qadir, cacak-cacak Abdul Qadir bae pakai jawaban salamat atuh komo ka Kanjeng Nabi. Man rabbuka? Muhammad. Wa man nabiyuka? Muhammad. Wa man imamuka? Muhammad. Atuh ka Abdul Qadir bae cinta salamat atuh komo ka Kanjeng Nabi. Meureun malaikat ge, kok ieu jawabanna Muhammad kabeh sih? Tanya. Wah, Haji Pendi, man rabbuka? Muhammad. Muhammad mana sih ya? Ya, cilaka sih ya. Muhammad Muhammad emang aing teu nyaho. Iya kampak ya. Gambaran ahli-ahli Allah mun urang macaan dina kitab-kitab sufi, Masya Allah indah jasa dengan berbagai jawaban-jawaban anu ngangeunahkeun pisan ka batin. Sebab naon? Asma Allah, sifat Allah jeung zat Allah na geus ngahiji di awakna. Jadi nu ngajawab teh lahmihi wa dammihi. Teu saeutik ahli Allah ketika terjadi peperangan ngucur getihna kahandap ngabentuk Allah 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 Allah. Aya nu ahli sholawat ngabentuk Muhammad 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 Muhammad. Batur seperti eta renungkeun jeung tafakuran coba diri urang mun maot getih urang naon, getih urang naon. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tina uraian kaula di awal tepi ke akhir ieu adalah merupakan jang memikirkan masa depan urang ti mimiti kubur datang ka terus ke alam mahsyar. Sing hade tetesan-tetesan sakumaha tadi kaambeun horeng ku malaikat oge ku ahli-ahli Allah kaambe ulah salah zarah urang sing hade besi anak himar dijarahan ku urang ya, besi bajidor dijarahan ku urang. Tanyakeun geura ka ahlina sebab kaambeun ku ahlina mah boro-boro geus maot hirup keneh kieu ge kaambe. Kaambe, kaambe. Lamun Ki Hairun liwat ti Jati ti Ledu ka Cilongok nyana digelam kieu be. Kaambe. Aya anu boga naon kitu ngaran? Aya anu boga teluh cak nyana kaambe. Dan lain-lain sebagainya ku ahli Allah selalu kaambe ngan teu meunang nyaritakeun. Geus urang lempengkeun kuari hate urang jeung keyakinan urang eueuh pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Allah anu ngatur segala-galana. Yuk urang muntayang segala rupana ka Gusti Allah, menta ka Gusti Allah jah hakikat mah kabeh ge ti Gusti Allah, menta dimantepkeun keyakinan urang ka Gusti Allah sehingga dosa-dosa urang dihampura ku Gusti Allah, amal-amal bagus urang ditarima ku Gusti Allah, terutama nu kuari di haolan mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan ku Gusti Allah di jero kuburanana. Urang nu aya di dieu mudah-mudahan husnul khotimah. Allah ngejelaskeun tentang ahli-ahli nagara khususna kaum ahli-ahli Mekah nu balangkawarah teu iman ka para utusan-utusanana anu balukarna ku sebab teu iman ka para utusanana disiksa ku Gusti Allah. Didongengkeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Lut. Didongengkeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Soleh. Dicaritakeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Syuaib. Caritakeun ku Gusti Allah tentang kabangkawarahan kaum Kangjeng Nabi Hud, kaum Kangjeng Nabi Nuh, jeung nabi-nabi nu lainna anu teu percaya ka para nabi-nabina disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek Gusti Allah sing hade lain eta bae. Eta teh jang percontohan-percontohan, jang itibar-itibar. Ketika nagara mana bae kaumna teu nurut ka rasulna, teu nutup kemungkinan ku aing disiksa kaum tersebut. Masya Allah. Konsepna hayang mahmur berlimpah ruah cara kamari hiji amanu, nomor kedua wat taqau, iman jeung taqwa. Masya Allah, babari di ngomongkeunana diucapkeun nama babari jasa iman jeung takwa. Praktek da Gusti Allah nu agung hese jasa. Boro-boro batur sangkirang urang ge nu sok ngaji bae titah takwa teh hararese. Titah takwa nu bebeneran teh hese lain lalaga. Nah, ieu lanjut ieu. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum basuna bayata. Di negara-negara anu ahli-ahli negara tersebut ternyata geus pararohoan ka instruksi para rasulna. Kuari urang di akhir zaman negara anu diutusna di akhir zaman mah Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy ti zaman Kangjeng Nabi berlanjut ke zaman khalifah, berlanjut ke para tabiin, berlanjut ke atba tabiin. Kuari urang di zaman kepemimpinan Jokowi. Ternyata barang ditaliti ku urang di negara Indonesia anu tadina 90% Islam kuari menurun menjadi 85%. Kafir naik di Indonesia, Kristen naik, Katolik naik, Protestan naik, Buddha, Konghucu, Hindu naik, Islam turun. Kajian heulana, dia tetap mayoritas orang. Barang kurang ditinggali nu mayoritas di Indonesia teh, bahkan mayoritas nu jadi pejabat teh geuninganan agamana Islam. Tapi barang ditinggali moral, nah horenganan moral geus lain moral Islam. Lamun urang kuari ngadenge bahwa di DPR teh neuleuan gambar X3 tarolol. Wari mah di HP na teh geus masing-masing aya gambar-gambaran susu nu terbuka. Berarti kan resep. Emang kiai resep ulah ngomong ka aing. Elanan ieu mah batur baheula. Eta keur carita si HP na. Keur carita eta bagian daripada moral. Kuari lamun urang carita anu geus kanyahoan ku urang sabaraha menteri anu ngurusan nagara urang anu di sel, sabaraha gubernur nu eta teh ngurusan agama urang nu di sel, sabaraha bupati nu ngurusan nagara urang nu di sel, sabaraha camat, sabaraha lurah. Berarti moral bangsa teh penggedena bagi geus kos kitu. Kuari neuleuh rakyat, ya Allah ya Rabb. Urang neuleuh di pengajian kos kieu mareke kopea mareke tiung teh. Ketika geus bubar jelemana ieu-ieu keneh tiungna dipiceun. Ini kumaha deui coba ieu. Tarolah urang mah geus kaeusi di jero benak hate ku ilmu. Aya ngerenyad sieun ka Allah, tapi nu teu ngaji. Lamun urang neuleuh di ditu di Cikupa di perumahan naon karena nu di Cikupa teh. Eta kapan anu ngeusianana anu trek-trekan nu ngetrek anak urang. Anu mabok bukna beureum sabelah teh kapan anak urang. Anu mamawa awewe teh kapan anak urang. Hartina anak urang teh jelema muslim da teh. Moral berarti geus kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Ieu moral bangsa teh geus kumaha atuh. Geus eueuh persatuan jeung kesatuan teh. Geus tengah hiji ku ari. Urang neangan neuleuh nu mabok geus lain di Grogol deui, geus lain di Jakarta, lain di Bandung deui. Di hareupeun imah ku ari mah mabok. Di hareupeun imah ku ari mah judi, di hareupeun imah ku ari mah zina. Berarti moral geus parah jasa. Geus parah. Ulah disalahkeun ka masyarakat, ulah disalahkeun dua sinpani. Dua penggede, hiji ulama, dua umaro. Ketika eta rapi, masyarakat bakal rapi. Ketika eta teu ecrek, masyarakat bakal leuwih teu ecrek. Lamun kiai na bae anu jadi panutan di NU geus disogok atau komo bangsa atau komo umat. Henteu kumaha deui, tinggal kitu bae sih ulah hese-hese. Ngan alhamdulillah na NU Tangerang mah sareng henteu. Henteu maksudna teu kasogok. Henteu kasuap henteu teh mah alhamdulillah sehat teh mah bener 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 lain lalagaan ya bener. Ya ya saeutik ongkos mau masalah lah teu geus lah. Iya tuh baheula mah gravitasi dah gede ketika muktamar NU teh ingin mengikuti, selain sekadar ingin mengikuti tapi ingin menyaksikan. Oh, di mana timen berkorban demi NU. Kuari masyarakat hanya biasa-biasa geus, oh grafit. Henteu tertarik geus eueuh. Mun urang nyebuteun maunat gede teh geus eueuh naon kitu ngaranna geus eueuh sinaran gede teuing geus eueuh nusuk nyamber teh naon ngaran-ngaran. Manit mah gede teuing. Masya Allah ya urang teh urang NU teh kultur NU urang. Ye rusak berarti negara ulah disalahkeun umat sebab kumaha nu dua pamarentah rusak kiai rusak umat lebih rusak. Pemerintah bener kiai bener umat bakal bener. Untung masih kene aya di hiji dua pemerintah nu rada bener rada ai bener jasa moal rada. Untung kiai GDI lembur-lembur masih kene nu rada bener bener jasa memang geus hese rada be rada. Nah ieu keur kuari moral bangsa geus kos kieu. Geus teu ngatur kuari. Geus teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi. Seakan ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi. Awas. Ketika Kangjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat. Ketika Kangjeng Nabi nita puasa ambalayah nu teu puasa. Terbuka kuari mah teu puasa teh. Ketika Kangjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazarakat. Ketika Kangjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita kuari geus terbuka. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling. Berarti ngabohongkeun ka Allah, ngabohongkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus sing hade ulah aman-aman. Urang aman jasa. Nu mantak di dieu make bahasa nage apa amina ahlul qura. Maka apakah ngarasa aman ahli nagara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna? Geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kangjeng Rasulullah anu dilanjutkeun ku para ulama. Ngarasa aman layatiahum tina datangna basuna siksa kaula nu agung cek Allah bayatan ti peuting. Ulah ngarasa aman sia tea kusabab sia moral sia tea geus lain islami. Sia geus ngabohongkeun ka Allah, sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah, sia geus ngabohongkeun ka Rasul aing. Awas sia ulah ngarasa aman datangna siksa aing. Ke ti peuting ku aing sia disiksa wa hum naimun sia keur melolor harees disiksa ku aing sia. Yogyakarta gempa peuting bre. Masya Allah. Gofiluna anu keur poho kana siksa. Ku hari mah tuh para roja kabehan ge. Urang inget so tadi jero pengajian ja geus kalaluar mah paroho kabeh ge. Kumaha para rohona? Atuh kiai bae ge sanggup nonton TV ti isuk datang ka magrib datang ka peuting kiai eta kiai kiai kiai. Goblok goblok teh si kiai. Tolol teh kiai. Lah cek aing mah minggu hareup moal ngaji. Deui na ge. Atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola di TV. Cek jana istiqomah jana. Kan poho ka Allah eta ngaranna poho ka Allah. Geus puguh nyana beralasan ieu mah cenah kiai boga TV ge jangan ngadengekeun berita tuh kumaha sia bae. Sia-sia nu boga atuh sia-sia nu bisa atuh aing mah teu hayang teu naon. Los atuh sia teu kudu ngomong ka aing. Bener sia kitu, bener sia, salah sia, salah sia. Ya ternyata tuh kararieu bae jadi TV teh. Kiai baheula mah kula nosok didongeng-dongeng kapan Kiai Hairun teh mun urang nyaba di hareup aya kitab, mun nyaba kebenaran nyana keur aya di patengahan, di tengah patengahan aya kitab, mun nyaba keur di dapur aya kitab, mun nyaba nyana keur di luar aya kitab. Jaki itu kiai baheula mah. Kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV na aya, jang di tengah TV na aya, jang di dapur TV na aya, jang urang dapur di kamar ge aya TV kiai kuari mah. TV. Bahkan kurang puas meuli HP na ge nu gede teh nu aya layaran HP naon geura? Tuh, sia mah nyaho pan. Keur ngising ge nonton TV, ngising nonton TV. Berarti kan rusak jasa ieu. Rusak jasa. Masya Allah. Tapi urang ngarasa aman bae ku karusakan eta. Nu mantak aya Hamzah a fa amina ahlul qura. Hamzah lil inkar litaubih. Hei, masyarakat Indonesia. Cak Allah ya cak Allah. Ulah ngarasa aman sia. Afa amina ahlul qura. Ulah ngarasa aman sia. Ku ahli-ahli negara masyarakat-masyarakat ngabohongkeun ka Rasul aing. Ulah ngarasa aman tina datangna siksa aing. Ke sia ku aing, sia keur malolor ku aing didatangkeun siksa digempakeun sia ku aing. Cara umat-umat nu baraheula ku boloon-boloon teuing sia. Eta takos itu ulah ta afa amina lil inkar. Atawa li taubih. Cek Gusti Allah. Ilmu aya di sia, pangarti aya di sia, masyarakat amburadul ku sia diantepkeun. Aduh, sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh kana datangna siksa aing ku bego sia teh. Ilmu sia teh eta teh titipan ti aing kunaon ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia. Eta teh hawa nafsu sia anu pohara jasa. Hehe, cak Gusti Allah. Nanaonan sia, nanaonan sia tahu beta. Ku tolol-tolol teuing sia tuh. Duh, masyarakat ahli negara anu geus rusak tapi sia ngarasa aman bae. Deleukeun sia, lamun sia ngarasa aman bae kade sia. Deuleu umat nu baheula, umat nu baheula ngahinakeun nga naon kitu ngaranna teu nurut ka rasulna disiksa ku aing. Ieu sia ge ahli nagara, ahli Cikupa, ahli Balaraja, ahli Curug, ahli Sepatan, ya disiksa ngan cilongok. Aman. Sebab eueuh nu zina di Cilongok mah. Mantep. Nu mabok eueuh. Nu judi eueuh di Cilongok mah. Aya ge di Balaraja ngan di deuleu KTP-na urang Cilongok. Aya nu zina di ditu di Cikupa. Barang di katewa ku polisi KTP-na Sukamantri. Ngan nyana di luar, jadi tetap di rumah diamankeun. Sebab di luar gitu. Paling goyang seetik lah. Ya Allah ya Rob, sing hade urang ulah aman-aman kade. Kade Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasulna ingkar ka Rasulna disiksa. Atuh sarua nu kuari ge marukan kumaha. Ya Allah ya Rabbi. Awa amina ahlul qura ayyatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Jeung deui apakah ngarasa aman, ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura ahli-ahli nagara, khususna di negara urang ieu kabenaon kitu ngaranna negara Tangerang. Kade ulah ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka Rasul. Titah ulah mabok marabok bae, titah ulah zina zina bae, titah ulah maling korupsi tapi nyana ngagawean bae, titah ulah kredit makin menjadi-jadi kreditan. Cek jana ulah ngadengekeun kiai di Cilongok mendingan ngadengekeun ka nu ngahalalkeun bae lah jasa rua bae itu kiai ieu kiai, awas sia tsunami datang sia. Ulah ngarasa aman ahli-ahli nagara tina siksa Allah sebab teu nurut ka Rasulna. Awas awas ya siksa ku aing cek Gusti Allah duhan waktu duha wa hum yalabun Harun ketika nyana heuheureyan uulinan ameng-amengan keur lalagaan dele Aceh waktu duha tsunami keun ku Gusti Allah. Yogyakarta peuting ku Allah. Berang Padang, Masya Allah karim. Urang teh geus ditegor ku Gusti Allah tuh Galunggung dele, tuh Yogyakarta, tuh Padang, tuh tsunami, tuh Ciamis, Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah, Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah, Garut ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah. Kade ulah ngarasa aman. Kusabab pemerintahan urang tina tahap awal dek ningkatkeun pertanian swasembada, geus dipersiapkeun ku manehanana alat-alat, berbagai alat-alat berat jang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten, geus diinstruksikeun di luhur. Tetapi rencana tinggal rencana, Allah anu ngabogaan. Stop ku Gusti Allah hujan di Sabang sampai Merauke euweuh hujan. Kuari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah. Emang iya hujan teh anang asli lain, siapa teh nyaho naon. Ditanya geus hujan entos kiai, alhamdulillah banjir aya guludugan euweuh. Nah, sabaraha miliar kuari kerugian, lain kerugian ieu nyieunnan hujan, nembakan hujan eta ge kudeudeuh keneh ka masyarakat daripada panas jasa. Tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah. Deuk kumaha coba ieu? Pertanian sabaraha ribu hektar, sabaraha ratus hektar, sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten anu geus teu kalah telaan ku hari teh. Masya Allah, tinggal aya Karawang-Karawang na doang geus lain tina cai hujan, tina Jatiluhur, tina kiriman-kiriman itu. Teu nyaho urang Jatiluhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah dak nu madak di urang we, di urang sadane bocor. Ternyata PDAM na teu jalan jang kota mah, rahasia Allah. Saat sumur euweuh caian, sadane kandas, bendunganana bocor, nu kasedot adalah taneuh. Neuk kumaha deui? Rahasia Allah. Keur ditegor urang ku Allah sih ade. Kunaon urang ngomong kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, kieu lah alam, kieu lah alam. Balikeun atuh pikiran. Ieu langit nu Allah, ieu bumi nu Allah, urangna nu Allah, kita nurut ka Allah. Ketika teu nurut ka Allah melalui Rasul jeung ulama nu balalener, teu nurut siksa sia ku aing. Ieu kakarak tegoran-tegoran tetep bae. Sugan aya pamarentah anu ngadengungkeun tobat can aya. Sugan aya kiai ayu urang tararobat can aya. Ke bae kiai ge nunggu instruksi ti pamarentah. Sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu. Tama moal beres tobat kos kitu mah, timbul tina nurani. Nurani atuh timbul ieu, Masya Allah, Masya Allah karing hararese amat. Tuh orang lamun nyebut nurani ngeunah asup ka jero hate, lamun nyebut birani si mbak itu mah. Iya. Nah, ya. Tegar ku Gusti Allah, ulah ngarasa aman hei ahli Cikupa, ulah ngarasa aman hei Sepatan, ulah ngarasa aman hei Tangerang, seluruhna bupatina, instansina, para kiaina, ahlul qura kabeh, berarti tina pejabat, ulama jeung masyarakatna, awamina ahlul qura, ulah ngarasa tenang-tenang bae dibere panas, ulah. Tah titah tobat tah coba. Beuh, lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan, tidak boleh ada yang mabok. Ketika ada yang mabok panggil, gesel. Ketika aya nu zina panggil, mun aya rangda bawa ka ditu ka pendopo, amankeun ku bupati, mantap biasa. Cek bupati teu kudu dititah kiai itu mah. Aya rangda diamankeun mah. Kabehan ulah nungguan. Cumantak ahli-ahli Allah mah kuari ge hudang ti peuting, henteu mikiran sorangan. Mandi, salat, terus tadarru ka Allah, tahajud, salat hajat, terus ka Gusti Allah, ya Allah, ya Rabbi. Ieu tegoran ti Gusti panas lain lalagaan. Lantaran can aya tanda-tanda ndek hujan, menurut ahli falak kan kadeuleu tanda-tanda lamun ndek aya hujan mah. Nu kukula dicaritakeun kamari teh lantaran malaikat nu ngageugeuhna per tahun, per bulan, per minggu, per harina teh aya ngaran-ngaranna, nyana selalu mere tanda-tanda lamun deuk hujan mah malaikat poe ieu teh malaikat kukula moal dicaritakeun ngaranna. Mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda deuk hujan malaikat anu ngageugeuh poe ieu, malaikat anu ngageugeuh dina minggu ieu mere. Di antarana tanda deuk hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli. Cek malaikat ku aing dibere ketika endek hujan asli ti Gusti Allah, ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai aya. Sia mah teu memperhatikeun kan, tiup ku malaikat ditiup tet. Malaikat tilok main-main, malaikat memang main-main. Teu bomun malaikat main-main bahaya. Mun aya malaikat lalagaan kamari ke tahun baru jelema make trompet pretet pretet pretet, malaikat Israfil neuleuh, wah nu aing jadi tiup ya ku aing blot atuh kiamat. Cilaka ujiannya emang kumaha gitu. Malaikat bantu terpancing, emang Ki Pudoli terpancing. Tentu. Lamun malaikat Israfil terpancing urang geus aya di mana meureun. Atuh henteu cek nya aing mah nungguan instruksi bae cek malaikat. Nu mendak mahasiswa di Bandung teh, di Bandung mempertanyakan ke dosen, "Pak, ya saya mau bertanya." "Ada apa?" "Malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu, membawa wahyu kepada para rasul." "Iya." "Sekarang kan rasulnya sudah tidak ada, berarti dia pensiun." "Yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa?" Teka jawab ku dosen. Teka jawab ku dosen. "Iya ya apa ya?" Saya. Oh, hese. Terus bertanya di universitas baheula mah IAIN Cipadung ku ari mah UIN meureun, terus datang ka sababaraha universitas, naik terus ka Trisakti, ka ITB, teu kajawab ku dosen. Aya lah kiai nu sok di masjid bae nu magahana ge lah paling ge 20-an nu bari batuk bae. Asal maca wa yajibul mukallafi. Asana ieu jeung bisa ngajawab mah ieu. Nyana nanya, "Kiai, ya, saya mau tanya." "Ada apa?" "Malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul." "Benar, pinter ujang. Tapi kan ku ari rasul geus aya diakhiri ku Kangjeng Nabi urang. Ieu tugas malaikat Jibril berarti pensiunnya." Ih, atun teu jang teu pensiun. Naon atuh kuari tugas? Kuari tugas malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu. Ngumpulkeun batu. Mu jang naon? Jang meupehan sia. Ini sia ka ditu besi kapeupeuh. Bisa tak kiai? Aing cenah kos kieu ieu mah jawabanana ye. Jago tuh kiai. Kabeh dosen-dosenna ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cek kan. Ye, malaikat Jibril teh kuari ku bom, batu geus loba jasa duk ditimpah-timpah ku. Anu bener ge, ye, sia teu percaya ka aing. Marah kiai ini. Tadi mah batuk bae kuari teu ja. Marah mari kiai. Bakal ditimpakan ku malaikat Jibril ka para mahasiswa, ka para pelajar SMA, SMP, SD, KB, termasuk ka para pejabatna bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril. Ulah tenang-tenang sia, cek eta kiai. Ih, kiai kolot juga gagah amat cek eta. Bisa jadi kos gitu. Ah, lantaran dosen-dosenna, pejabat-pejabatna, jeung kiai-kiaina geus teu nurut ka malaikat Jibril. Geus teu nurut ka wahyu nu dibawa ku malaikat Jibril ka para rasul, kakedeung deui ujala batu sing gelebung. Ti heula ka nu nanya ka aing sia. Ampun, ampun cek eta. Balik sieun nya. Aing moal nanya-nanya deui ka nya cek eta. Teu hayang aing. Aduh, serem jasa teh kiai cek nya. Ieu awa amina ahlul qura, Masya Allah. Tuh mantak Ulah sembarangan nanya ke kiai ahli Allah mah. Bakal malik ka nyana sorangan. Itu kiai sok diuk baik itu emang kumaha kitu jawabanna. Beuh. Meyakinkan kiai kos kitu. Geus, teh mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah ndek nyieun artikelna ye bingung ye makalahna kumaha ye masa malaikat Jibril ngumpulin batu. Jadi bingung nya ge. Aduh aing, aduh cek teh. Yih, datang deui teh mahasiswa. Datang deui mahasiswa. Kiai jangan sembarangan cek nya. Ini harus berdasarkan dalil sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen. Jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya. Diuk siap bego. Oh, nyana geter-geter. Aing sekali ieu cenah lah geus lah moal nanya deui geus aing mah. Ieu dibere ayat nih. Afa wa amina ahlul qura, dua ayat. Afa amina ahlul qura ayatiyahum basuna bayata wa hum naimun. Awa amina ahlul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah teh diinstruksikan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Jibril balikeun itu nagara nu dicicingan ku kaum Kangjeng Nabi Lut, balikeun. Jibril nu dititah. Jibril itu bere angin kaum Kangjeng Nabi Hud, tiupkeun angin, instruksikeun. Jibril nu dititah. Nah, baca ku sia ayat ieu. Ketika dosen-dosen ngadidik geus teu karena Allah karena materi jeung duit. Ketika rektor-rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut. Ketika kiai-kiai ngajar geus teu ikhlas, hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim, berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat. Tunggu tanggal mainnya, Jibril bakal datang nyiksa kiai-kiai tersebut. Kadenge ku ceuli sia mahasiswa. Geus kula moal nanya di sabodo sia. Indit sia ka ditu. Diperdalam ku nyana ieu ayat ieu bener. Begitu diperdalam ceurik nyana. Dibere hidayah ku Gusti Allah. Setelah hidayah neangan guru, kapanggihlah jeung seorang wali Allah, nyana berguru ditinggalkeun ku nyana. Pendidikan-pendidikan formal anu nyana meunang kitu. Ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia moal dibejakeun ngaranna hirup keneh, moal dibejakeun ngaranna hirup keneh ku aring geusan nya nama. Tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipiceun mun di urang Ki Mupasir eta teh sarjana hukum esa dipiceun ku nyana kasarjanana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh. Master geus eueuh eta Ki Mupasir tanya ka Ki Mupasir. Salah seorang deui mahasiswa nu ieu nu kukula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril dijawab nu ngajawabna geus maot kiai di Bandung. Nah, kuari nanyana ibadah ka Gusti Allah. Bahkan menteri penerangan Harmoko datang ke manehanana. Terus diskusi jeung Harmoko, mantak Harmoko kuari henteu berkeliaran ge selalu jeung manehanana bertobat. Je, lamun Harmoko baheula jadi menteri penerangan, ditambah deui menteri luar biasa, ditambah deui menteri luar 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 kebiasaan. Nyana geus bunga mana kuari. Geus tobat nyana mah dipenta ge dipenta kuari, dipenta. Komentar tentang Indonesia teu daek. Geus teu daekeun. Sulit saya untuk mengomentari di Indonesia. Cak Harmoko hirup keneh kuari Harmoko na ge. Enggak, saya mau dipenta sabaraha kitu penggede datang ke manehana sabaraha wartawan datang ke Harmoko tetap bungkem sulit. Sebab itu bekas saya. Sebab dari saya lengser bukan makin membaik, makin hancur. Sejak saya menjabat saja sudah begitu, apalagi sekarang. Jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana? Harmoko na hirup keneh. Jadi cenah kiai nang nyana ulah nanyakeun ka aing. Saya kiai nang di mana nyawa kos itu ulah sok nanyakeun, soekeun sia ku aing. Ye, hirup keneh Harmoko. Tuh, emang kumaha? Embungan ya mah. Embung, tidak mau saya. Eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran. Sebab naon? Ngisinkeun bangsa. Orang luar negeri emang teh loba nu datang ke Harmoko di Inggris, di Amerika. Loba nu datang. Tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia? Tidak. Ketika nanya tentang Indonesia, tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat. Ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowi, Jokowinya masih hidup, tanya Jokowi. Bagaimana tentang PDI? Megawatinya masih hidup, tanya Megawati. Harmoko geus teu daek. Masya Allah, hebat jasa. Geus sia nama. Kuari mau sajadah, salat. Boga perusahaan leletikan jang sakadar nutupan kabutuh manehanana. Indah jasa hirup. Tah, nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta, kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah, nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena, ninggalkeun dunia perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, kuari menuju ilahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilah ayat bedas lain lalagaan. Ye, lamun ahli nagara wari brutal, moralna rusak, kemudian teu sadar timimiti anu ngagegeh dia tahu wilayah kabupaten, bupati jeung instansina, provinsi gubernur jeung seperangkatna, luhur RI 1, para kiaina baik di MUI tingkat atas, MUI tingkat daerah, MUI tingkat kecamatan, teu sadar neuleuh kebangkrutan moral bangsa. Awas cak Gusti Allah, ulah tenang-tenang atuh sia. Siksa ku aing sia mun teu peuting beurang ku aing sia disiksa. Ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagaan. Gunung nu kuari batuk bae geus sabaraha gunung. Geus teu bisa diobatan, batuk bae terus ke gunung teh. Meureun tah mah geus aya ieu kan virus beureun di jero teh. Ieu geus teu bisa. Masya Allah. Lain lalagaan ya di urang teh. Panas sing hade. Tegoran ti Gusti Allah. Hujan hanya sekedar buatan. Jang supaya niiskeun daerah ulah terlalu panas. Hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur. Ieu mah henteu. Hujan asli mah lain deui, lamun tas hujan jukut jarara di harejo. Ieu mah henteu. Gitu coba. Tetapi tetap urang alhamdulillah rada tiis bae. Ngan lain eta, coba nu kudu disadarkan lain hayu babarengan, lain hayu kompetisi jeung Allah. Panas, hujankeun ku aing, panas, hujankeun ku aing. Aing ge bisa nyieun hujan, aing ge bisa nembak hujan, aing ge bisa. Je, cek Gusti Allah, dipanaskeun leuwih mantep sia ku aing. Ye, sembarangan cek Gusti Allah. Lain hayu nasehatan masyarakat dulur. Wayahna coba nu mabok, eureun mabokna ke geus usum hujan mabok deui. Ah, tawa tukang nasehatan Golkar tawa kos gitu mah. Tilok bareres. Nu bener dengan nasehatanana. Masya Allah Karim. Nah ieu ditegor ku Gusti Allah. Deuleu umat nu baheula. Teu nurut ka Rasulna siksa ku aing. Tidak menutup kemungkinan kuari teu nurut ka Rasul aing siksa ku aing. Ulah ngarasa aman sia, nonton TV bae, nonton film bae, SMS-an bae, HP-an bae sia dan lain-lain sebagainya. Terus korupsi, terus maling, terus zina, terus mabok dan lain-lain sebagainya. Deleukeun ku aing mun teu beurang peuting siksa sia ku aing. Na'udzubillah min dzalik. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Maka apakah ngarasa aman ahli-ahli negara karena panyanupaya Allah yakni istidrajuhu karena panyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmati nikmat diberi kenikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia. Sebab di Indonesia mah dipikabi tahu negara-negara sajian loba kanikmatan anu timbul ti bumi, anu ti diri urang kanikmatan sehat, kanikmatan segala rupa loba dibere ku Gusti Allah, hasil bumi anu luar biasa. Urang digali dihandap timbul emas, digali dihandap timbul logam, digali dihandap buatu ambalaya. Geus puguh di Garut ti baheula ge aya batu-batu Garut. Kuari mah batu Garut teh aya nu beureum aya nu koneng, baheula mah khusus batu Garut teh ngan hejo wungkul. Saingan jeung jamrut lantaran boga kekerasanana anu luar biasa. Ketika geus ngenclong bagus batu Garut seimbang jeung jamrut baheula. Kuari mah nu koneng aya, nu beureum aya, nikmat ti Gusti Allah. Eta teh panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah. Dikaluarkeun deui di ditu di Medan batu bacan, dikaluarkeun deui di Aceh batu beuh giok, dikaluarkeun deui di berbagai daerah. Masya Allah, batu batu batu. Ieu lain lalagaan di urang mah subur jasa. Ti mimiti emas baheula mangan Cikotok doang, kuari mah di Palembang timbul emas, di Garut timbul emas dan lain-lain sebagainya. Geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah malulu. Lain lalagaan emas malulu. Emas tono tah mah. Logam teh, perak teh, perunggu teh, ya Allah ya Rabbi. Lamun urang ningali pabrik besi baja ti koran nu aya di urang, lain lagan teu beak-beak besi. Datang kanu jadi direkturna, datang kanu jadi bos-bosna, urang Australia, urang luar negeri, urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa. Masya Allah karim. Geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar, anu dibawaan ku Amerika, urang mangan sakadar memandang, dipuatkeun ka kapal, diproduksi di urang, diproduksi di kapal, gelenyeng dibawa ka ditu. Urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neuleuh doang. Nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika. Nu urang teh lain negaranya, nagara nu urang, urang barang pajak terus-terusan. Ketika urang tuh bayar pajak marahnya anak. Tetapi keuntungan anak lain dipakai ngebangun bangsa jeung nagara, hanya nyana doang. Ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi, henteu. Kanyawan teu korupsina, nyana mah kempleng. Henteu nyana mah. Atuh gendutan Haji Peng dija. Nyana mah. Iyalah afa amina ahlul qura ayatihum basuna bayata wa hum naimun, aw amina ahlul qura ayatihum basuna duha wa hum yalabun. Apakah ngarasa aman ahli nagara karena panyungkun Allah? Disungkun naik jabatan teh tadina jadi staf, kuari naik jadi camat, pindahkeun deui ku Pak Bupati, langsung naik jadi sekda, langsung naik deui, naik deui, bahkan bisa jadi bupati, bisa naik jadi gubernur. Eta teh hakikatna mah menang ti Gusti Allah. Naik jadi menteri, naik jadi RS, awas panyungkun ti Gusti Allah dibere jabatan kade mun teu dipake ibadah siksaan wae. Ketika disungkun ku Gusti Allah, usaha ieu maju, usaha ieu maju, usaha ieu maju, maju. Wow, jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia, urang teh bagian anu kesekianana. Weh, luar biasa panyungkun ti Gusti Allah. Leletikanana urang dagang nu tadi nama biasa bae, kuari barada maju, panyungkun ti Gusti Allah. Pake ibadah nurut ka Kangjeng Rasul, henteu nurut siksa bakal datang. Ketika urang dibere awak sehat, kurang dipake muyah maye, lalagaan, heureuyan, pake maksiat ka Gusti Allah, disungkun ku Allah. Dah, cek nya aja aing teu nanaon. Awak aing dipake maksiat ge geuninganan Allah kieu bae ka aing mah. Deleukeun sakedeung deui, panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut, diganti ku siksa. Sing ada ieu lain lalagaan. Nah, nu mantak ditegor ku Gusti Allah, afa aminu makrallah. Apakah ngarasa aman ahli negara karena panyungkun-panyungkun Gusti Allah dengan nikmat? Awas bakal dibere siksa sekaligus kade. Fala ya'manu makrallah, teu ngarasa aman karena siksa Allah, teu ngarasa aman karena panyiksa Allah, illal qaumul khasirun, kecuali kaum-kaum anu rugi. Jelema nu ngarasa aman, jelema rugi. Jelema nu ngarasa tenang, jelema rugi. Jelema nu ngarasa indah hoi bae tenang-tenang bae, awas siksa ku Gusti Allah, baik siksa perorangan atau siksa keluarga atau siksa sakelompok daerah atau siksa secara nasional. Awas sing ada. Ngeyelah urang dititah babalik ka Gusti Allah. Sanajan pemerintah urang, bupati urang can ngainstruksikeun tobat, wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Besi aya nu brutal mabok zina tegor ku urang, besi aya nu judi tegor, besi aya nu maling tegor. Kade ulah nang tangan ka Gusti Allah lantaran nu ngarasa aman eueuh deui kecuali illal qaumul khasirun, kaum anu rugi. Masya Allah, kadituna bakal aya pertanyaan deui, awalam yahdi lil ladzina, wallahu a'lam.